San. Ayo. Alarm geus ada. Oh. Ya, siap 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 siap. Sada cah. Kumaha rumahna? Hei. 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 Ayo. Mata ada beureum gitu. Geus kana lele si anjing. Ayo. Lu. Ya, alarm geus ada ya. Siap. Ayo. Nah. Ayo. Hudang nya. Neng? Ayo. Oh, ah. Eta si Feby. Si aya si Feby na eta heula nanti. Papageun heula. Jemput. Heeh. Iraha ayeuna pisan? Ayeuna kira. Halo, halo, kita bade naik gunung, hiking subuh-subuh sanes campingnya ke gunung Feby ditanya. Pada ringan. Pada ringan. Halo, Ladis. Adik, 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 adik. Mas siap untuk pendakian? Siap? Siap. Olahraga pagi 86. Summit, summit enak. Summit, summit. Oke, let's go. Bye. Gitu. Setelan naon til? Urang setelan ke aing anak band. Wah, dianap tuh neng. Rupa-rupa. Mangga. Yang baju tua. Aing mah setelan lampu tilu euy. Lampu tilu berada panggih toel anjing. Hancip kadinya. Lamtil. Alarm alarm. Sekarang kita mau ke gunung. Puncak gunung. Puncak cacing. Gunung Gunung Padaringan. Padaringan. Dek ameng. Barutan kan itu. Henteu, lebih geus tamas, geus adan di masjid terus kitu nggelik. Aneh lah. Heeh, maksakeun we. Jelema kamarana areuweuh teh. Maksakeun we adan teu panik-panik ge lagamna teh teuing kumaha teu paruguh teh. Cuma tereh aja. Ieu na meureun adana geunaheun jadi taribra bahkan ku geunaheun tibra. Ah, kamarana jelema teh teuing euweuh nu adan. Urang mah adan. Banyak muncak udud. Dudul lah atuh. Pengen jadi mah dah. Feeling good. Kumaha Ci? Waktu menunjukkan pukul 5. Sampai guys. Summit dari 4.30 nyampe jam 6. Lamaran cerita heren. Tunuh ah. Gimana gimana? Semangat Indonesia melawan Covid-19. Melawan Covid-19. Semoga Indonesia diberikan kesembuhan mau menuju menjelang bulan suci. Bulan suci Ramadan. Kaki yang akan terus melangkah lebih jauh. Salumpir ini yang akan selalu kukutuprakan. Gos ini yang akan jadi saksi bisu saya ke sana, oke. Semangat Indonesia. Paraya hoi ah anjir si Pebi naon. Woi, target. Karasanya sia nengak. Beb, be. Gusur, Ben. Woo! Aya naon? Aya naon? Aya naon? Karun. Syuting heula sih. Hah? Mana sih ya? Ini dia. Duh. Tah nu rongap ieu tah. Oh, Kalau guys, uing panggih suung tah. Ieu nu geus meberna ieu aya nu kerek rengatna ka dieu geura. Jadi buktikeun mesti teu percaya mah sok. Oh iya. Ah, nya cek uing oge ieu ieu teh. Serius naon tak? Gede kanyut si biong. Kan si Obay. Dina kamera mah ulah ngomong kanyut. Eh ulah heueuh poho. Ah, tilu cenah euy. Geus sana. Ah, gede. Ada euy katincakan lainna euy. Umur-umur, seumur-umur karek apal ieu tangkal suung. Walaupun kesiangan sunset tapi kita dapat suung. Dapat supreh. Ah, guys, ku uing dicabut. Oh, si anjing bisa nyabut. Siom cabut cip, tong ngoreng cip. Cabut cabut cabut. Hese emang gede eta tegas tanah. Gede cocok eh. Anjing gede kieu. Bae potong ge. Untung teu katincak euy. Cocok cocok lebar ya. Ah, teu mawa alat-alat. Ieu tong bae di lapangan. Ieu ku HP urang. Hesen itu. Nu balak ieu pesan. Itu mah itu kecil kudu teh nagenya. Ini tempatnya. Bagus tapi kita kesiangan. Aduh, capek ongkoh. Tara naik gunung biasanya naik naon? Naik sado. Kora-kora. Aya jang munggah, guys. Munggah guys. Gus. Munggah Gus. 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 Capek mah ngepep kudu. Pernah ya tim guide 1. Guide 1. Dari saya dari sebelah utara. Oh, tadi dari utara. Berpencar sang kelompok 2 ke selatan, saya ke sebelah utara sama anggotanya siapa saja? Anggi sama Neng Yuni sama Pebi. Tapi di kopi, Peb. Perjalanan Pebi sangat mopo sekali tuh, sangat aniprek tadi. Apalagi kalau jalan ke dia ya. Iya, kamu ke dia itu. Untung gaitannya lihai. Oh, lihai. Kopi rek. Lihai. Mana kopi teh? Kan banyak wahangan. Pandangan hiji anjing. Kayak ngopi itu di itu di tasan nih. Sunsetnya kehalangan ku awan. Tuh, berangan guys. Kita dapat buat mungah guys. Suung nyasar. Puncak dari keren, gunung guys. Padaringan. Percaya teh keren. Mana? Terus itu aya kursi. San gitu. Ingat sebelah. Hah? Ngajeng runtuh. Oh. Wajib guys. Ada ulah ngabala. Anjing guys, rujit aing ngomong guys. Oh, nah itu mah. Tuh, aing ngomong guys teh. Ah, Pep kos mang koboy. Ingat apa? Di gunung mah ieu samangka. Hae eta ya besi kopi rek eta ya capan. Bae lah amal weh. Enak. Sponsor ya, nge-endorse. Wajib hade. Tapi lapar. Lapar. Wajib ya guys nge-endorse ya ke uing. Tukang mopo, Pebi tukang mopo. Oh, ini panas tuh. Bet kopi naon bet? Sa atuh cip nu ka wajib cip. Ah, neng nuhun. Cing eta cip satu. Endok, endok apa? Ini guys. Kita sedang istirahat. Ulah ngomong guys, anjing dulu ah. Assalamualaikum, nama saya Ubed di Lamaran Carita sebagai pemeran mengucapkan selamat menunaikan ibadah puasa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangkeun nami abdi Muhammad Sani di Lamaran Carita sebagai kameramen. Ti diri abdi nepang teh ngadugikeun wilujeng tepang Ramadan. Mudah-mudahan semua lancar, ibadahnya lancar. Mudah-mudahan tiasa ngajalankeun ibadah dengan lancar. Oke, teu hilap cing tiasa kan membaik deui bumi nya, ulah dugi ka kapanjangan gitu. Pamitos normal, pesan abdi jaga kesehatan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, namai Abi Febriana. Nami Abi Yuli. Terus? Naon ya? Oh iya. Iya, naon Di Lamaran Carita sebagai naon? Oh, di Ayo Abi sebagai saha? Sebagai naon? Pemeran. Pemeran. Oh, pemeran. Pemeran. Terus ya, itu yang tadi sampaikan untuk Ramadan terus Covid. Selamat menunaikan ibadah puasa bagi yang Menjalankan. mampu menjalankannya. Semoga bumi cepat sembuh seperti biasa-biasanya. Amin. Pokoknya mah makin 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 naon? Makin segalanya weh. Makin segalanya weh. Semoga yang disemoga disemogakan tersemogakan. Semogakan. Bye. Lembaran cerita headed. Geus ah. Penting. Wabarakatuh. Tepangkeun nami Abi Dendo Yogaswara. Abi Febri Jayani Reksa. Di lamaran cerita Abi duaan sebagai kru ieu we minta bantu ya. Nyiapkeun itu ieu. Pesan. Sana Sana wilujeng menjalan nanti selamat datang di bulan suci Ramadan. Ibadahna lancar, cing lancar wes pokokna mah. Oge cing sarehat mugia ditebihkeun tina panyakit anu ayeuna nuju bumi. Genting muhun. Sing enggal di angkat deui lah kuno kawasa muhun kitu. Lamaran cerita Headed. Di Gunung Padaringan ini puncaknya ya. Gunung Padaringan ini puncaknya. Nah, konon katanya di sini ada tempat petilasan, petilasan. Petilasan di mana tempatnya terdapat di situ tuh. Nah, masyarakat mungkin sebagian dari sini suka ada yang non ziarah lah dengan non Dengan nyuguh-nyuguh. upeti, ya. Upeti. Nah, orang coba ke masuknya kan itu nya. Yuk kita masuk sama-sama. Let's go. Bro, Terus kemana? Go bet. Kan ku beri lihat aku tutup usia. Halo guys, awas nu tukang kamera tiga deblung. Dulur. Dulur lain. Nah, iya baraya yang nu disebutkan patilasan teh. Nah itu di ditu nya patilasan Makam makam wali. Walinya, wali Prabu naon kieu nya urang eta yuk urang ka ditu cobian hayu let's go. Syekh, makam Syekh. Wah, Febri. Tajam guys. Jaga. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi. Kalau di urang ngadoakeun mudah-mudahan karomahna rahmatna cing dugi ka urang, amin ya Allah. Amin. Amin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Khususan Syekh Rahmat Dekat Kaisari. Khususan Syekh Rahmat Kaisari. Syekh Rahmat Syekh Banyu Kencana Putih. Ghafarallahu dzunubahu wa satarallahu wa rahimahu. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ya, Sok tadi bari kadinya tadi. Kamera. Iya, tapi lain. Anjir. Ah, kieu teh jadi Makam pendiri Wanasari gitu. Makam Pendiri Wanasari, pendiri penyebar Islam, penyebar Islam. Penyebaran Islam di Wonosari. Nasari ya, kuburan Syekh Rahmat Jagat Kalisari sareng Syekh Banyu Kencana Putih. Nah, gitu jadi cenah di dieu teh aya makam di gunung teh. Gunung Padaringan. Padaringan. Kita ayeuna arurang rek balik ga eh ga. Tong guys atuh. Heuh, lur rek balik. Rek balik ka bumi nya. Alhamdulillah jalan-jalanna atos. Ayeuna nuju di mana? Nuju perjalanan uih. Alhamdulillah perjalanan ti angkatkeun dikawihkeun lancar ya. Segitulah video amatiran kami. Yang suka like, yang tidak suka like biarlah kapaksa oge. Oke, segitu aja. Bye bye. Bye bye.